bisa gregon ke pangeran dua jalan, jalan anu ieu ieu, jalan anu itu itu. Narek milih nu mana sih? Teleh kubu benyi. Mata kudu ngabogaan cita-cita anu luhur. Jelema mah kudu boga impian. Oh jelema mah kedah boga impian ieu kudu ya. Kudu boga impian, kudu boga cita-cita. Sabab lamun si lain boga impian, bakal aya tarekah pikeun mengejar impian. Ya. Mohon Pak, sok cita-cita si lain nu hararade. Ya, mohon dia budak leutik tempo ditanya cita-cita anak si lain pernah. Oh, mohon Pak. Terus tawarti ku abdi budak leutik ditaros ku abdi eta cita-citanya. Ujang lamun lalaki lamun hoyong atos ageung hoyong jadi naon? Aya nu hayang jadi dokter. Aya nu hayang jadi polisi. Aya nu hayang jadi presiden. Ya, datacan pernah abdi budak ditanya, "Ujang tos ageung hoyong jadi naon?" Ah, ujang mah tos ageung. Lara siapanya? Tuh. Nah lain bacaan buku teh deuleu. Nu kadeuleu, nu katempo, nu karasa lamun teu jadi ilmu rugi cek katerangan. Ya. Da eta teh ayat-ayat pangeran kene deuleu. Bacaan mungkul kabeh deuleu. Ya ikro mungkul kabeh ge bacaan deuleu. Lain anu tersurat mungkul tapi anu tersirat oge. Jadi anu kada tempo kada jadi ilmu bener. Ya biayaina bener harus ke bapak. Nanya ke naon si lain? Punten ya Pak. Abdi pada naroskeun tadi anu kadeuleu nu katempo mun teu jadi ilmu rugi. Bener. Abdi pada naroskeun. Naon? Nah, keluarga Bapak abdi Bapak Sigareng Sidawala huntuna bediji. Aduh, ya nahan. Naon? Nya naha Bapak abdi Sidawala Sigareng huntuna bediji. Batur Maryam. Manya pangeran pilih kasih ayah di hiji batur loba. Yang ada harulen teh hese ini. Wah gahe komo baso baclika itu jelok tadi itu. Ayah aturan nancep baso tadi dia nih. Komo ngadar canian mah. Hadek pertanyaan. Jadi ke rezeki ada. Dewek si lain Sidawala Sigareng naha huntuna betiji. Semoga kurang bongkar ku dewek. Tunggu masih lah biasa we. Kepres boy. Dewek anu disebut pawongan, dewek si lain Sidawala jeung Sigareng ti Indiana mah eueuh. Jadi jika India itu bapaknya naon? Jika kena tuan takur. Lain apa nih teh kaasup pawayangan. Ya, ari pawayangan nyutat carita teh ti India Mahabharata jeung Ramayana. Tah ti India mah eueuh aing si lain Sidawala. Buktina lamun si lain ti India meureun mancung. Eueuh eueuh. Tah Sidawala malen mancung panjang. Kalau godor jadi hasil karya cipta
pujangga urang baheula nu matak aya panca es silip sibul siloka sasmita jeung sinir panca curiga naon aing untuk hiji sia si depot si gareng si dawala naon cik di urang sok aya paribasa loba huntu hartina naon loba huntu hartina Dracula kabatal siapa hartina loba huntu naon aya geuningan montong loba huntu sia oh montong loba omong jadi kabeh teh ieu teh manusia nu aya di alam dunya kabeh ulah loba omong nah hiji apan dua geus saeutik tah lamun rek ngomong hiji sia naon kajujuran omongkeun ku sia oh jadi lamun ngomong teh hiji kuncina kajujuran jujur naon jujur tekadna jujur ucapna jujur lampahna bakal molongpong sajalan ka gedong ka ituna lamun geus jujur kana tekadna ucapna jeung lampahna jujur ka ituna bakal gumantung kana kodrat jeung irodat pangeran tah eta jelema nu jujur deuleu nu mata kabeh ti mimiti rakyat tapi ka pamimpin kabeh huntuna ku hiji tah pamimpin diulang teh lobana rangeteng huntuna loba ngahuntu pamimpin diulang teh loba teh ngomong sedengkeun masyarakat ayeuna teu butuh pamimpin anu loba omong masyarakat ayeuna teu butuh pamimpin anu pinter berbulak-balik kata supaya masyarakat terpikat dengan kata-kata da pamimpin ayeuna nu penting mah beuteuh rakyat ayeuna nu penting beuteuh seubeuh pake pageuh murah sandang murah pangan keamanan terjamin eta rakyat malin seueur saur tanpa bukur capek walah gusti geus kana politik ya baik karena politik aing mah ngana lobana kitu nya rakyat mah beuteung buncir cai ngalir jalan lecir masyarakat teh bakal nyengir nya mohon sawer atuh sawer tuh jeung tibatan ayeuna loba omong tapi pimaseaeun mending jempe da jempe oge ibadah ceuk agama ieu mah ngadon paloba omong ayo sedengkeun aya dakwah nu paling hade teh nyata amal perbuatan lain omong gawe nu penting mah ku sabab sungut hiji leungeun dua teh urang teh kudu loba gawe lalu loba ngomong lamun dina beungeut aya 10 sungutna baik loba omong borong nyir ulah loba teh ngobrajang